mamban diratang anak demang siwun dirama gulingan wawa mamban diratang anak demang siwun dirama gulingan wawa si kumbayana bingung anu temang hitung-tung susah mana anu teu aya sudan margi cek basa Sunda mah ditolak sapajodogan sulit ati belang bayah timul ngayakeun reka perdaya aya nu kurulang kurilik bae kurulang kurilik jang aduh aya di karaton mah euy kadaharan sagala aralus ari aing mah jebali udang-udang we hansip tadi teh heeh sada si cepot sada si cepot sumuhun gan harap astra jingga uduh sampurasuna tuh den rapes harap astra jingga jingga lampahna timul taun tilam bulan tinang ngimpi iyo oge astra jingga sami utusan tinu janten ramana lurasmar kuda pawana bade nyangakeun Sri Pitakon sabda panglamar kanggo ingkang rayi Raden Jaka Perbawa kitu dina lebet ieu panyariosan pa cun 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 kekekekek nanaona dia si kunyuk si kekere moksel si padang sore si teisuk si tenah siapit sia rek naon sia kunyuk rek ngemis sia ka dieu jaman ayeuna mah taun-taun ayeuna mah lain aing nu ngemis nu hayang jadi aparat nu hayang jadi pejabat keur balalageur ayeuna-ayeuna ieu teh yeuh aing mah lain rek ngemis ka dieu nu ngemis mah sakeudeung deui sababaraha bulan deui rabeng balalageur memeh nama biasa jiga nu heueuh bela wong cilik cenah geuk we diuk curulang curiling we dengan garongeun nah siapa mana wae kunyuk ngomong deh kumaha aing we ngomong mah urusan masalah buat lo wah bot sorry bro aduh alus kumis lo we jika tukang goong jika pinang di belah 70 astra jingga abdi gan sarebu mugi ulah jantan benu saraksa mugi ulah jantan duka aya naon nya panginten abdi teh sono tina lawas tepat-tepat kahiji deui mah abdi teh kautus ku pun bapak aya naon aya naon astra jingga aduh ai sora nu geulis sora kitu panik aya naon ieu teh tumorojog tampi laratan teu aya ibarat tiangalna datang ka karaton Dwarawati
Kieu abdi teh dina. Cing kumaha teh? Abdi teh kautus ku nu janten bapa. Piwarang nyangakeun seureuh pitakon sabda panglamar. Nah, teu nalipak maneh sia kunyuk. Beungeut jiga senajapit kitu hayang ka putri raja. Teu nalipak maneh kunyuk. Boro-boro pantar sia anak raja Lasmana Mandra Komara teu ditarima. Can bener sieun ge. Ah. Ai dewek mah da lalaki atuh aya paribasa ditampik calik ditampa sila. Sila. Ah. Adukeun maneh ieu mah nyubarkeun ka hayang we dewek. Moal. Mun seuk sia ditarima teuk-teuk beung aing tadi alun-alun Dwarawati. Sumpah nyebutna ge aing mah. Kajen mere duit ka si anu tadi ti pakungu. Nyaan. Cius. Moal. Moal ditarima moal. Naon deui eta den? Ah, aisia. Aing ge golongan preman. Leles teu awewe kieu mah. Aing ge disebut jeger di Astina. Asa rek lebur pangacian ieu teh. Naha? Ditolak sapajodogan. Aing nyebut mah Dorna Raja Pelet. Dorna Raja Asihan, mana buktina? Ada lain waktu, naik nama tuh. Wah, juga nuhus ya. Astaga, Abdi pulang. Nyangakeun panglamar keur saha? Kanggo pun adi jaka perbawa. Keur saha, Astaga, keur saha? Aduh, hapun tenama kepengkeran. Wias. Kanggo pun adi jaka perbawa. Di mana ayana kakang jaka perbawa ayana? Di kemaritis untuk ngiring ka dieu da kitulah wakil we cenah kalanceuk panggedena. Daya bapak bapak teh abdi pan beureun lanceukna. Aduh, syukur bagja kamayangan Astra jeung Acep. Mane rek ngalamar ka kaula naon anu dibawa barang buktina? Ah, abdi nu di kampung atuh. Kadaharan nu sejen teu gaduh, komo disebut hamburger kitu mah. Teu ngarti abdi mah. Aya ge bangsa tina reundeu. Aya tina daun sampeu. Kangkung nu kararitu be abdi mah ngan aya kaanehan teh aya pais tutut kitu panggawan atuh di mana ayeuna pais tututna dibawa atawa henteu ku anjeun beki kaula teh beki pisan maneh rasa pari ngecerokan teh geuningan aduh rata-rata di ngecerok wayah kieu mah sok rada hobinya heeh kana tutut yeuh mah lain. Janten ieu panglamar abdi teh bade ditampi diterima Asra Jingga ku kaula diterima Asra Jingga syukur pang jaka manyang berabawa kakang jaka perbawa ka dieu urang deuheuskeun kakang jeung Rama urang ngayakeun akad pertikahan. Asa ari kabeneran milik mah beda jeung batur nemu ari sukun bulan mane asa kabeneran nemu sukun keur ngahibur keur wae ngumpingkeun wae Siete kunyuk Citra Yuda malohok wae syarat si Asra Jingga lajeng bae iya Citra Yuda nafsu ngagugudug amarah teu kawadahan
panon molotot huntuk kokret jari gendir ibarat ningali cacing seringing gila lir ibarat ningali lentah saya iya astrajinga dipun jamak diseret di karatondo arawati dicadak keluar dipun balang dipun ah siap bagian aing aing goblok si Anyi aing di pemohon jual kerowak habak atuh aing keur jongjong langa rikat di gigir rekatak buluk aing di mabetkeun batu nepi ka bubuk katinggal batu bubuk batu kuat nyeblok hulu aing cakar batu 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 anjing teh sugan aing teh batu atuh. Nok sapi hek. Palingan. Cet. Coba alokan. Aya. Cet dari Yuda. Cet letik. Yuda gede. Letik letik gede. Saha nyebut gede hutang? Saha. Saha nyebut gede hutang? Cet dari Yuda. Cet letik. Yuda gede, letik-letik gede kawani. Ditagorkeun dia karena gunung urung, karena sagara saat, karena beungeut si cepot, hancur. Si cepot datang di sisi, kelit di dia tak, dekek dia, cepot, dayaga. Loncat di tingkat muntik tarik bereka lawas lep lep jemput dayakda tamang paraje bedong siap kanginan meureun teh. Citra Yuda, tenang, tenang. Tenang. Iya. Oh, siap. Duh, nya. Tenang. Karasa kraos. Deui. Deui. Anu gerok nya. Seret sok. Rasa kraos deui deui sia karasa kraos deui deui karasa kraos
Deui, ah prantos we. Di dieu Resi Kumbayana didukung ku para denawa anu ngahaja bakal ngabantu ngaleut ngkeuing ngabandaleut angkot uta angkot uta. Anu menang nyeting ngahaja ngayakeun ngadadak mangsa pareman. Anjing sanu ngariweukeun di dieu. Cepot. Aing kieu-kieu ge jawara. Aing kieu-kieu ge nu nyekal parapatan. Cadu aing moal lompat. Rek make parkaran nu model kumaha? Aing mah jeung golongan kiai wawuh. Jeung golongan haji apal. Jaman wis saciduh metu sawern jaring nyata. Allahu akbar. Bade aya naon ieu teh? Urang gelut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lain. Lain anu ti Indramayu lain. Ieu teh urang teh kedek gelut. Ulah sok papasea. Hansip, Awon ngi Awon tekeng. Ulah sok papaseaan. Tekenging. Nah. Urang keamanan. Keamanan. Urang teh keamanan kieu-kieu ge kudarga. Lamun si lain gerek ngariweukeun di dia gelut teu pupuh di dia ngaributkeun kana ieu acara. Aing urusanana. Nya dirante siap aing. Nyaho jabatan aing. Naon jabatan sia? Teu nyahonya. Sulipi. Naon sia sulipi? Nyaho sia jabatan aing. Saha ngaran sia jabatan sia? Sulipi. Security aya ge atuh. Ah, tempo. Security keren ayana. Cih. Ai bangsa sia jiga nu heueuh baju bodas. Topi bodas. Oh, totopong bodas. Keuning hatena mah sia teh rungsem goblok. Pasalia bibir sia mata jeung hate. Pasalia tekan sia mata bibir jeung kanyataan. Mata ku aing dirante di dieu. Wah, si goblok sia ku aing dipodaran. Erek ti tukang, erek ti gigir, erek ti hareup, rek ti luhur, rek ti handap. Anjing tong ahina sia nu kang kai. Heuh ge aing goreng patut kieu di tukangan ku pamajikan mah emosi aing. Udah. Tong ngaboh aja goblok. Hei, nyeriun. Nyerinya. Dah. Hei, nyeriun. Hei, cibunyang, cibunyang, cibunyang. Siana luncat ke blok. Oh,
cuma aing botak. Aing kudu sieun ku si Cepot. Sedengkeun ceuk kasepuhan Resi Kombaya namun bisa modaran si Cepot aya jatah. Aya hadiah. Aya hadiah. Aing mah kajen miceun nu di imah. Lah reyon nu di imah teh. Astra ciga. Rek lompat ka luhur gunung kalak-lak kadaga didagkoan. Para angkot buta, angkot buta, pada tingjara ritmati. Aya anu teu sampurna paehna ngawujud jadi ririwa kitu dina ieu panyariosan. Yang asa ting peruringkah kuduk kita, oi. Oi, asa beda rasaan. Biasa nama sok ayo nunggak gentenan cerik nate ti tukang. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, ting beringkak punuk ya teh. Ah, moal aing moal gede ka sieun. Anak Semar atuh dilawat. Astra jingga. Bro Adim. Duluan ya teh. Oh. Berarti wadul tadi Jumat Kaliwon ge dangeus eun mah semalam satu manis satu. Manis Kasabrang ka Palembang ari balik mawa kerupuk. Kasabrang ka Palembang ari balik mawa kerupuk. Ah, moal aing mah keukeuh. Moal. Lain ge anak Semar aing kieu cil kunu kieu mah. Da teh sieun aing mah teu. Da, sumpah da ge teu. Da teh sieun teu, balias teu. Sieun kunaon je bacaang. Aye teh sia teh anu ngagegeuk di dieu. Lain teh. Lain teh. Aye sia teh lalaki. Lain. Awewe meureun. Aye sia teh awewe. Oh, awewe. Awewe. Taroskeun di kulit sinet kan. Urang dieu lain. Lain. Urang mana cenah eta? Ieu tadi kabawa ku rombongan. Nya ka bawa nama asalna kurut kurut sinet kurut artis atuh meureun kan kurut sinet diajar baheulana sok ngibing rongeng oh, oh, oh.
Oh jadi kemarongeng nete payah nete kararitu merenanya. Wah. Barang Astra jingga ayah di Tegal. Katingali ku Bang-Bang Aswatama. Aswatama anu parantos ngahaja kenging laporan bahwa Dewi Siti Sonari kapibana ku Astra jingga. Bang-Bang Aswatama luncat ngahaja bakal ngaporokon Astra jingga kitu dina lebet ieu panyariosa. Astra jingga tong kaget yai. Dibikin putri selamat, dan dibikin kuaing ditibakan cempala pengit. Asta cempala, asta penangan, cempala pengiti. Digitikin kena gunung urung kena segara saat. Katu mebawak sia modar ngadadak sing ditenggel ku sia ge aing ngemodar itu kan. Wanita aing, tuh wanita kunaon? Dinya lalaki aing lalaki. Lajeng bayu Astra jingga dicamak ku Bang-Bang Aswatama dipun balang.